Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bajengkeun bagian 2, bagian kedua, insyaallah ayeuna muzakarah kitab Qomi Utugyan, syarah Qomi Utugyan karangan Syekh Nawawi Al-Bantani Tanara anu nyarahan nadoman kitab Syu'bul Iman karangan Syekh Jainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Al-Kusini Al-Malaibari. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifil kitab alladhi sa'allamna wa 'allama mu'allafatihim wa nafa'ana bi ulumihi fi daraini wa 'abadana bi asrarihi. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Halaman 3 ayeuna bagian nadom bab kedua sareng katilu insyaallah sareng logatan syarahna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan ageung manfaatna. Hazi buyutun min kitabil kushini maqala ba'da salatina wa nusallimu. Ia pirang-pirang betna domku sini nungucap ba'da salawat rejeng salamna li Muhammadin wa li alihi wa sahabatih madara syamsum fis sama'i wa anjumu kamu Muhammad kula warbi sahabatna selagi mubang di langit jeng bentangna. Hadi ari ieu risalah bet pidihni anu hadir dina hate musannif. Hada teh nyata risalah pidihni anu hadir dina hate musannif. Buyutun pirang-pirang bet min kitabil kusini tina kitab Imam Al-Kusini. Man tegesna jalma qala anu ngucap itu man ba'da salatina dina sabada salawat abdi sadaya wa nusallimu sarang awan salimu sarang ucapkan sarang ucapkan salam sarangmu mau salam abdi sadaya li Muhammadin ka kanjeng Nabi Muhammad wa samarsa li Muhammadin ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa li ali sarangka kula wargina kanjeng Nabi wa sahabati sarangka para sahabat na kanjeng Nabi madaro salagina langgeng atau salagina muter tiasa madaro salagina langgeng naon syamsun panon poe pisamai di langit wanjumu sarang pirang-pirang bentang. Ae tegasna hadihi risalatu arihi risalah etabiatun pirang-pirang bet makhudatun anu dicandak min kitab syekh tina kitab syekh tina sidapna guru saha Jainuddin ibn Ali ibn Ahmad al-Safi al-Kusini al-Fanani tegasna syekh Jainuddin bin putra pemegat Ali bin Ali bin Ahmad putra pemegat Ahmad al-Safi anu mazamna Imam Safi al-Kusini anu dilahirkan di kota Kusini Al-Fanani anu tetap di kota Panani. Al-Malaibari anu bangsa Malaibari. Walidalika sarang pun lantaran kitu kana kabuktosan naon ada duma jumlahna perkara bil abiyati anu aya dina pirang-pirang bet eta misluma samisilna perkara bin nasri anu aya dina nasr. Nah, jadi kalimah Arab teh ya, kalimah Arab teh aya dua nya, kata aya nadom syairan disebut nadoman, aya nasar, nasar mah kalam Arab prosa sebetulna.
jadi berbentuk deskripsi, berbentuk sihiran gitu. Eta nasr ta'il dina komi utugian syarahna Syekh Nawawi Al-Bantani Asyafi Tanara Syekh Nawawi bin Umar nyata nyarahana teh berbentuk nasr gitu. Jadi kitab ieu teh dikarang risalah bet-betna naduman ieu karang ku Syekh Jainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Al-Qusini, dilahirkan di kota Qusini Al-Fanani Al-Malaibari. Menurut sedapalih keterangan Qusini Al-Fanani Al-Malaibari teh nyata salah satu daerah nu aya di India Selatan, Pakistan teh. Nah gitu, untuk lebih tepatnya walau alam gitu, yang pasti di India Selatan lah gitu Qusini itu ya. Pamakuli maka aring ngucap kaulah Al-Qusini tegas nara lapan Qusini bidomil kapi kalawan dibaca domakap Al-Qu wasukunil wawi sarang disukun dibaca sukun wawuna Al-Qu wakosri shini sarang dibaca kasrah shina Al-Qusyi wanuni sarang nun Al-Qusyini anu bangsa dilahirkan di kota Qusyini. Ayat tegasna inna sahibadi risalati saenyana anu ngagaduhan ieu risalah wulida dilahirkan itu hadihir risalah etepi Qusyini di kota Qusyini. Nah dilahirkana si Ahmad bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi Al-Qusyini Al-Balai dari Al-Fanani dilahirkan di kota Qusyini. Min mudani Malaibari, bagian dina kota Malaibari. Ya, ini bagian dina kota Malaibari. Ba'da turu'i samsi sabada bijil panun poe min yaumil khamis dina poenan Kamis, dilahirkan teh dina sabada bijil panun poe dina poenan Kamis. Asan yasarunya tanggal 12 min syahri sya'ban tina sasi sya'ban sanatas nataini wa sabangin wa sama wa samani wa samani ma wa samani mi'atin 872 hijriah. Jadi dilahirkan teh 12 sya'ban 872 hijriah di kota Qusyini. Terlahir sekolah di India Selatan, di Pakistan. Nah, gitu. Wanaqalu jeung ngalihkeun huka itu imam ka itu Syekh Jainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi. Saha amuru pamana itu Syekh Jainuddin bin Ali? Sa al-Qadi, al-Qadi teh hakim, sa al-Qadi hakim. Jainuddin bin Ahmad, Syekh Jainuddin bin Ahmad. Jadi Syekh Jainuddin bin Ahmad teh pamana Syekh Jainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i. Itu sanajan seorang hakim al-Qadi. Dinakat di kamar di alikana ila pananika kota panani masih di India. Bahwa sarang hari itu Syekh Jainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i di alikana teh sugirun masih alit kene. Walau sarang eta tetep ka itu Syekh Ahmad bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i musonafatun ari pirang-pirang karangan. Nah, jadi dialihkan ke kota Panani teh nuju alit kene gitu. Nah, sarang tetep pikeun Syekh Jainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i ngageduhan karangan. Kasiratun seueur karangan teh Hidayatil Adkiyah seperti kan kitab Hidayatul Adkiyah wa Tuhfatul Ahya'i sarang kitab Tuhfatul Ahya'i wa Irsanul Qasidin sarang kitab Irsanul Qasidin fi sori min hajil abidin dina ngaringkesna kitab min hajil abidin lil gojali karangan imam gojali. Nah janten karangan Syekh Jainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i seueur pisan karangan masya Allah yang bener-bener urang kacepretan ku ilmu anjeuna wa nafa'ana bi ulumihi fid dharini wa amadana bi asrihi amin ya Allah ya alamin. Seperti kan kitab Hidayatil Adkiyah, kitab Tuhfatul Ahya, kitab Irsyadul Qasidin, nyata ngarangan ngarangan ngaringkes kitab Minhajul Abidin anu karangan Imam Al-Ghazali masya Allah. Wa qauli sareng ucapan kaula saur Imam Syekh Nawawi anu ngarang ieu anu ngar anu nyerahan ieu mandumah man etman kalapat man kola ari ucap na ari kola ngucap anu kola anu ngucap eta lapat man teh at bubayanin jadi atap bayan. Wa maqulu sareng ari ngucap
genap memakulul kori sangaring ucap anu diucapkan sangaring ucap anu diucap sangaring ucap anu diucapkan wa ari itu makulul kori eta al abiyatu birang-birang bet allati anu bada zikri sholati nasabah dan nyarius karena sholawat wassalami sarang salam ala sayyidina kabusi ulang zayna muhammadin tegas nari jenis muhammad wa alaih sarangka kula warga na kanjeng nabi wa zombie sarangka barang sahabat na kanjeng nabi murad sarang hari anu dimaksud dikoli kujapan kaulat bana sholatina sarang tegas daya sabada membaca sholawat abdi sadaya munus salimu sarang salamat abdi saya baca salam abdi sadaya insya sholat etang ngawitan macakun sholawat wassalamu sarang salam alaman kajalmat zukiro anu ditutur itu man kola ngucap sa'ana dimukin adin. Tapi penjelasan dina bait kedua sareng katilu dina kitab syarah kami utubian alaman dumah di syu'bul iman cerita bayana dia sekalian dengan ageng manfaatna sareng tiasa di alat manfaat ya. Amin ya Allah ya Rabbul Alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.